الفاتحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك آمين يا الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين حمدا يرضيك بمزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم إلهنا وعلمك كاف عن السؤال بحق الفاتحة وكرمك كاف عن المقال أكرمنا بحق الفاتحة وكرم حسن اللهم بحق أسمائك الحسنى وبحق القرآن الكريم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحق بسم الله وبجاه سيد المرسلين بلغ مرادنا وحسن مقاصدنا واقض عنا ديوننا وأصلح ذات بيننا ويسر أمورنا إنك على ما تشاء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tentunan kan wa Nabi Hurairah wa an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza tashahhada ahadukum falyasta'id billah min arba'in yaqulu Allahumma inni a'udzu bika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Kita laras terus. Ya hadis tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dauhan Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayaktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadauh ya Rasul idza tashahhada ahadukum idza tashahhada dimana tasyahhud bahasa Arab tadi dialihkeun kana bahasa orang matahiyat ya kan. Jadi idza tasyahhada ahadukum di mana maneh engke dina salat geus tepi kana tahiyat akhir tah. Tahiyat akhir teh kan yang asyhadu an la ilaha illallah tekan. Fal yasta'id billah min arba'in. Maka maneh dina waktu ngadua tahiyat anu akhir teh tasyahud teh fal yasta'id billah maneh teh ieu Abu Hurairah kudu nyuhunkeun dijagi ku Allah min arba'in tina 4 rupa kade eta dina tasyahud kudu menta dijaga ku Allah tina 4 rupa. Yaqulu ngadauh ki Rasul Allahumma nun Gusti Allahumma ya Allah nun Gusti dina bahasa Sunda mah kitu kan inni sayaktosna abdi a'udzu bika nyuhunkeun dijagi abdi ku Gusti min adzabi jahannama tina siksa neraka jahannam wa min adzabil qabri sareng abdi nyuhunkeun dijagi ku Gusti tina siksa kubur wa min fitnatil mahya wal mamat sareng nyuhunkeun dijagi abdi ku Gusti min fitnatil mahya tina fitnahna kehidupan tina kariweuh kehidupan tina cocoba kehidupan min fitnatil mahya wal mamat sareng tina fitnahna cocobi anu dipasikeun ku Gusti di mana abdi engke nuju maot
wa min syarri fitnatil masih sareng abdi nyuhunkeun dijagi ku Gusti tina kaawonanna fitnah al-masih. Al-masih teh anu tukang ngalantrah, tukang aprak-aprakan. Saha ad-dajjal, nyaeta dajjal. Nabi Isa dipasihan gelar al-masih kumargi anjeunna teu gaduh bumi ka ki urang Kristen magembalan. Nah dawuhan Rasulullah di mana maneh engke dina tasyahud akhir omat baca doa minta dijaga ku Allah tina seuneu neraka, tina siksa kubur, tina kariweuh hirup jeung maut, jeung tina dajjal. Urang di mana parantos rengse asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli, kan dina tasawuf teh shalawat sadayana kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barakta ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim bil alamin innaka Hamidum Majid. Maka di ujungnya Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri, terus kita kumaha wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid naon tanu kirang didinya jahannam. Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri wa min adabin nar wa min fitnatil mahya wa min adabin nar ya. Di dia aya sakedik masalah kan. Urang kan ngaji di pasantren nyebutkeun anu jiga Rasul teh bohong. Iraha papamihjin Rasul. Sallu kama raaitumuni usalli. Ya, maneh salat teh kudu jiga salat Rasul seperti dawuh Rasul, jiga maneh ningali salat kami. Kira-kira ustad jeung ajengan ayeuna nu jamatan nu henteu anu calanana cingkrang jeung anu calanana panjang kira-kira pernah salat Rasul moal. Jadi jika bieu teh gede bulu teuing lah. Maka tepi ka poe ieu salat urang teh lain nuturkeun ka Rasul tapi nuturkeun ka guru urang. Urang teh diajar ti dieu ieu da cek guru ge kieu tah. Dan aya para ulama anu nyebatkeun bahwa siksa kubur teh teu aya. Siksa kubur teh. Malihan Nabi sakawangkong tah sareng wargi Kang Haji Isa. Aya di urang ulama Jawa Barat terkenal profesor doktor nyebatkeun bahwa siksa kubur teu aya. Piraku Allah meninggalkan dalam ketinggalan nyiksa, kami nyiksa apa di itu. Di mana geus beres hisab, dihitung mana nu alus mana nu goreng jelema tah ieu salah kakara dikana narakakeun, kakara disiksa, ari ayeuna mah disiksa naon dihisab lagi encan. Maka keur ulama anu nyebatkeun teu aya siksa kubur abdi satuju sabab abdi sieun teh ya kan kisah satuju teh kulantaran sieun ku siksa kubur kan. Astagfirullah. Diurang aya Profesor Dr. Kiai Haji Buya Sakur. Abdi sering ninggal aya seorang profesor di Syria kan namina Profesor Dr. Mansur Al-Kayyari. Sami nyebatkeun anjeunna siksa kubur teu aya. Engke mah disiksa mah di mana geus beres hisaban gitu lah. Anu mawi siksa kubur teh kan masih kena mukhtalaf alaih eta hadisna hadis ahad sangemna cek anu teu percaya kana siksa kubur ieu. Tapi masalahna Rasul nyebatkeun nyuhunkeun dijagi tina siksa
berarti cek ulah anu ieu aya tah siksa kubur teh. Ari abdi mah lempeng anu teu aya we. Terus kita abdi jeung haji dada, mudah-mudahan kang ulah aya we siksa kubur heula. Min adzabil qabri. Teras aya anu nyebatkeun kieu kan. Akan perjanten teh upami urang ngimpen eta capek mah teu katulungan. Upami akang ngimpen sae kan nikmatna kacana gugah eta. Tapi upami akang ngimpen awon sami nyeri na eta kabawa nyaring eta. Abdi nyobian kantos ngimpen di udag anjing teu bisa lumpat. Eta sieuna kang untung we kabur nyari leungit anjing mah. Koreja teh goga si horeng teh sarung meulit eta kana suku. Sarung meulit kana suku. Tapi abdi ngimpen astagfirullah eta bade naik teu tiasa eta Kang. Sampean ribuh tah. Ngimpi udag anjing. Ngimpi. Maka dawuhan saparina ulama dikubur teh jiga kitu. Sing akang dikuburkeun ngareneng sareng Eyang Mahmud. Ai ngimpina digigil anjing manger we. Gerasa kurang ieu sakieu. Goler we di dieu sadayana ulem. Kinten-kinten ngimpena sami moal. Moal. Nu urang aya sallallahu menikir bunga dia dipasang di Turki gitu kan. Jika hiji aing bapuguh digejebur kana kolomeran gugah teh. Sadayana moal sami tah. Maka dawuhan saparina ulama dikubur teh jiga kitu. Allah meningakeun annaru yuqraduna 'alaiha qutuwan wa 'ashiyya. Dugi ka dinten ieu teu acan aya jalmi anu ku Allah dilebetkeun kana neraka engke we. Dilebetkeun kana neraka mah. Di mana parantos dihisab ku Allah kan aya yaumul mahsyar ke. Dina Al-Qur'an ketika Allah meningakeun Firaun annaru yuqratuna 'alaiha qutuwan wa 'ashiyya seuleut neraka diasongkeun tah ka Firaun beureuh peuting. Nah marukankeun akang ulah diduru diasongkeun we tah seuleut ngimpi lah kira-kira ngimpi kahuruan kumaha tah lamun urang ngimpi kahuruan kumaha riweuh. Maka dawuhan saparina ulama rah urang diuningatkeun ku Allah tah di tempateun maneh teh tah neraka geus ditemukeun teu acan dilebetkeun mah. Tapi terus diuningatkeun tah marukankeun akang deuk kumaha tah ka alam dunya teu bisa balik deui. Tobat teu bisa. Astagfirullah kan. Mugi abdi berulang-ulang dina saban-saban pangaosan nyebatkeun satu acan lahir ka alam dunya teh kan urang dina lebet patuangan kan. Tinggal ku akang dina lebet patuangan. Jalmi aya benten teh aya. Teu aya pengusaha, gak ada orang kaya, gak ada orang miskin. Aya di lebet patuangan di jero beuteung aya nu beunghar jeung nu miskin. Aya presiden jeung rakyat. Janten di lebet patuangan teu aya pejabat, teu aya rakyat, teu aya nu kaya, teu aya anu miskin, teu aya nu pinter, teu aya nu bodoh, rata kabeh tah. Begitu lahir ka alam dunya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidah. Guru pakta lahir ke alam dunya dawuhan Allah dinakum minna khalaqnakum lil ajri wa thawab wa fiha nu'idukum lid dudi wat turab wa minha nukhrijukum lil 'urdi wal hisab. Fiha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Tilu kali Allah nyebatkeun ieu maneh dijieun tina taneuh, engke maneh diasupkeun kana taneuh, engke maneh dihudangkeun kana tina taneuh. Upami ningal akang dina Al-Qur'an wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi fungsi urang di alam dunya teh keur ibadah. Ma huwal ibadah? Maka lamun naroskeun ka satri imtithalu awamirihi wa jinabu nawahi lah nu babari mah anu dititah ku Allah lakukeun nu dicarek jauhan. Ayeuna tepan dipiwarang teh ku Allah. Aing ngomongkeun batur. Gitu. Ngaran ibadah teh. Kan ai maling urang maling.
dipiwarang teh ku Allah. Aya nulungan batur. Eta nu kitu ibadah. Ketika orang nulungan batur ibadah tah. Ketika orang zalim ka batur, nah eta teh maksiat urang. Antara dua menjadi eta. Jadi orang dihirupkeun ku Allah di alam dunya tasri. Moal disamikeun sadena ulah sakali-kali aing hayang jiga si anu, aing hayang jiga si anu, moal aya kan. Dibentenkeun ku Allah sadayana, tapi dari sisi kasedih jeung kabahagiaan disamikeun. Anu gede-gede deui kasusahna, anu leutik kira-kira lamun tukang dagang rokok eta di trafik lain bari mawa kopi nu nyanak rokok, kira-kira bingung duit 100 juta moal gitu menyat bere ku Allah kasusah, tapi sesuai tah jeung kaayaanana. Abdi kamari ngadongengkeun kan orang terkaya di Indonesia teh anu gaduh pabrik jarum, anu gaduh pabrik lain jarum, rokok jarum, anu gaduh pabrik rokok jarum teh orang terkaya di Indonesia. Anjeunna nu gaduh Bank BCA, anjeunna nu gaduh supermarket Indomaret, nu anjeunna teh sadayana. Kira-kira jelema anu kekayaanana ratusan triliun kan, kasusana sarojin RT moal nu kitu mah duit 100 juta 200 juta moal dianap duit. Ayo orang mah 100.000 ngaderek deh gitu, leungit duit 100.000 balik ka imah sampai ke poho sholat, aing duit teh menang hese capek duit. Jadi anu ageng deui, anu alit deui. Allah moal zalim, Allah moal khianat, Allah moal delekat. Wa ma ana bidzallamin lil 'abid, bidzallamin Allah moal ngazalim ka hambana. Nu mawi urang teu kedah sisirikan. Gusti nah ai si anu ku Gusti didamelkeun pejabat kan, urang teh jadi pejabat. Kira-kira akan mikir jika Pak Jokowi moal akan dicarekan jika Pak Jokowi di PKI teu. Teu kurang. Nah di alam dunia teh ku Allah ieu dipasihan ilmu, ieu dipasihan harta, ieu dipasihan jabatan gitu kan. Kalau naon eta teh kembali ke ibadah anu tadi teh, anu gaduh ilmu supados gaduh amal tina ilmu, lain keur sombong, lain keur polontong. Anu gaduh harta supados gaduh amal tina hartana, ibadah tina hartana, lain keur takabur, lain keur sombong. Anu gaduh jabatan dipasihan ku Allah jabatan supados janten amal tina jabatanana, lain keur gaya-gayaan, lain keur zalim ka batur. Dugikan dina sahab Nabi Ibrahim, ya ibna Adam khalaqtuka li ibadati fala tal'ab. Kita doakan Allah, manusia kami nyiptakeun ka maneh teh keur ibadah ka kami, fala tal'ab, umat maneh ulah sok lobah ka ditu ka dieu, ulah sok lobah. Kita doakan Allah kan dina sahab Nabi Ibrahim. Ketika orang di alam dunia ieu anu gaduh ilmu kedah tiasa ngamanfaatkeun ilmuna, anu gaduh harta kedah tiasa ngamanfaatkeun hartana, anu gaduh tanagi ku Allah kedah tiasa ngamanfaatkeun tanagina, anu gaduh jabatan kedah tiasa ngamanfaatkeun jabatan sadayana tah. Enjing pagetokan ilmu dicanak ku Allah, jabatan dicanak ku Allah, harta dijadi ku Allah, urang diasupkeun ke jero kubur, diasupkeun ku Allah ke alam barzah. Abdi hoyong naros ka akang, ai di alam barzah masih kena aya presiden, aya keneh konglomerat nu beunghar, teu aya. Raka deui di jero beuteung jiga kitu di alam barzah, jiga kitu tah teu aya presiden di kuburan. Deuk jadi presiden naon di kuburan? Teu aya orang kaya di kuburan. Deuk kaya tina naon? Teu aya orang pinter di kuburan. Ditilepan ku Allah sadayana. Maka kesempatan teh ngan ayeuna-ayeunana kan. Nu mawi setan teh asup kan itu ka dieu setan teh. Ya, anu takabur, anu sombong, anu arogan, lain anu beunghar hungkul.
Oh siapa mentang-mentang beunghar meri polontong marukankeun anu gaduh ilmu tara polontong gitu. Gerasok jelema anu ngarasapang kiaina asapang ajenganna kamana-mana kudu diabreng-abreng, senal kudu dipangjingjingkeun, lamun sasalaman teu nyium tangan di baeudan eta teh setan asup tah. Jalmi anu dipasihan ilmu asup setan kana ilmuna sehingga sombong. Abdi titip ka akang sadayana, upami urang dipasihan ilmu ku Allah lain keur polontong, lain keur sombong, lain keur takabur. Kadek takabur mah di mana-mana aya, marukankeun akang ketika getol salat duha, getol puasa Senin Kemis, marukankeun setan moal asup kitu. Begitu akan rajin tepan duha, rajin Senin Kemis, tampil tidak pengajian, asapang duha nawe ka kanan ka kiri, sia ge salat duha can aing mangulus bil eta teh setan teh. Bila ku salat duha dipidatokeun dugi kana dinten Kemis, sia puasa teu jiga jelema teu boga iman we eta Kemis puasa sia teh setan asup deui kan teh. Jadi kemana-mana setan teh anu mawi setan musuh anu sabenerna teh setan lain mitoha anu pedit lain dia paji musuh abdi mah teu aya di ulah mitoha abdi we sia kos nu gero ngamusuhan ka mitoha pedit na teu katulungan paji ya. Musuh teh lain mitoha anu pedit, musuh teh lain dulur, musuh teh lain tatangga, setan teh. Urang pangna teu akur jeung tatangga ku setan aja, urang pangna pasehat jeung dulur ku setan kade, urang pangna mung salat ku setan. Jadi setan fattakhiduhu aduwwa dauhan Allah. Kade maneh nyieun musuh teh ulah ka dulur, ulah ka tatangga, tapi fattakhiduhu aduwwa musuh urang teh setan barengan bareng kabeh setan tak anu kudu musuhan teh. Gitu yakin nguping gitu nya. Lain jempet yang sedang ngadenge gitu ya. Jadi kembali deui Kang, bisa sombong ku ilmu, bisa sombong ku jabatan, bisa sombong ku harta, setan asup ka mana. Terkadang sok ditinggal ku abdi aya ustad eta gelenyi nanti katulungan, astagfirullah, cali kedah dibentenkeun, tua kedah dibentenkeun, marukankeun eta ustad teu digoda setan. Akan di mana manggih ustad gitu ustad kali eta setan juga mimilu ka ustad. Biasa-biasa kan. Jadi kesempatan urang teh anu gaduh ilmu kedah gaduh amal tina ilmuna, anu gaduh harta lain keur pamer, lain keur sombong-sombongan tuh tinggal aing menjelma beunghar geulis kasep eta teh titipan ti Allah. Enjing pagekeun dari cana ku Allah. Terkadang kan aya jalmi anu alit nikmat nu beunghar teu genah. Abdi kantos nyanengkeun, aya tah warga abdi tinggal ku akang tara kulem di bumi nyana karton we kan. Wengi tengsek detepan isang karton dijingjing jeung kantong goler hareupeun indomha, goler dina hareupeun toko batu. Engke memeh subuh geus balik di ngajingjing karton deui. Eta ti kawit tepang dugi kaina can kakuping ku abdi haduhala. Da aya haduhala. Nah, ai model babaturan abdi nu mobilna mewah, imahna gede, dahar teu susah. Setiap papanggih gawe teh haduhala. Kumaha Pak Haji teh abdi teh Pak Haji? Duh, kumaha Pak Haji? Padahal imah gede, mobil boga, dahar teu susah, kunaon anu kitu teh. Aya deui kan abdi kapungkur kantos nguningatkeun ka akang. Gaduh kenalan, astagfirullah, orang kaya kan. Upami ayeuna mah geus jadi milenial biasana imah gede teh pasok dipamerkeun kana YouTube eta. Pamerkeun kana media massa. Abdi lebet ka bumina astagfirullah. Istighfar abdi. Asa kakara ningali imah jiga kitu. Mobilna upami akan percatan ka abdi
teu aya anu di bawah 1 miliar kan, aya mobil 5 di atas 1 miliar kaluhur. Ditaros ku abdi di mana bapak? Di sini Pak Kiai. Dilayat teh ku abdi kan eta jelema nu beunghat jiga kitu ngagole teu bisa budak. Teu bisa budak. Wah, kenapa ini? Setruk Pak Kiai udah 1 tahun. Cek akan kira-kira naon ta manfaatna harta kan. Hayang juga gitu ya tah. Urang sok parebut wae kana duit. Parebut wae kana dunya. Kumaha pemedi pasihan ku Allah juga gitu. Nu mawi akan nyuhunkeun ka Allah sanes seueurna ka, sanes nominalna, tapi suhunkeun ka Allah berkahna. Begitu akan tua anu dituang teh sederhana. Lamun baheula mah anu dituang teh ukur pedak tutung huluna, tapi begitu tuang ku akan jadi sehat, kersa angkat kana pangaosan, kersa gugah wengi, rajin berjamaah, gara-gara dahar pedak tutung huluna eta. Akang damal tuang di restoran wae, seti. Pokokna makanan Korea, jika abdi jelema nu teu jalager asup ke restoran, dina meja make kompor, dibere daging atah, tisah masak sorangan, jika dia isia gelon teh, atau enggak satu ke restoran di imah masak sorangan, yo mau asapang hebat tahu di jelema teh calager gitu kan, asapang hebat tahu upami lebet ke restoran Jepang, lebet ke restoran Korea, dina meja nangge kompor, daging atah, ieu atah, pasak ku sorangan, saya barusan dari itu. Itu jelma teh calageun. Kayak anu paling sederhana menu alit kan. Sok ngupingkeun. Stroberi metik sendiri. Atuh dek digawe meunah make aprak-aprakan tinjau ngalaan stroberi. Ngajedog di imahnya mah meuli di toko terus jadi. Ieu mah bangga. Metik sendiri stroberi. Beli duren metik sendiri. Eta kaciri jelema teh calageun teh gitu kan. Hayang senang, hayang bunga, tapi neangan karieu. Coba lamun manehna cager mah moal kitu tah. Jika abdi mah ngadaguana meja we, pan merdeka eta. Duren geus pangmukakeun melakna teh nyaho. Ngalakna ieu mah hayang aprak-aprakan. Astagfirullah. Kan aya kalana jalmi anu tuangeunana mewah, tapi dilaan ku Allah gimana netepan alim. Angkat kana pangaosan horeamna astagfirullah, masih gigireun demi Allah canyaho masih di jerona kumaha gara-gara tuangan anu mewah teh. Maka upami akan ngemutkeun kanu tadi kan teu aya berkah, suhunkeun ka Allah. Lain kudu balap paloba-loba, lain kudu balap pagede-gede, tapi suhunkeun ka Allah sareng berkah. Ketika rizki akan berkah, pasikeun ka putra ka putra akan sopana kasepuh adabna kasepuh astagfirullah. Kenapa? Sebab rizki na urang berkah kayak usaha lu atlet ke sana. Tapi ketika akan masihan tuangan ka putra rizki anu teu jelas, gerapek budak, aya budak anu ngajak gelut ka bapakna, aya budak anu ngajak gelut ka indungna, ti mana eta? Gara-gara urang asal loba asal dahar teh kan nu mau kembali ke ayeuna. Ya alam dunya ditinggal ku abdi kan berulang-ulang abdi nguningakeun dawuhan Rasul, la taqumus sa'ah hatta yatabahawna fil masajid. Dawuhan Rasul, moal waka datang kiamat teh sehingga ke jelema teh paalus-alus masjid, jelema paalus-alus masjid akan kantos ngupingkeun dia para ustad, para ajengan pemimos hadis. Di zaman Rasulullah aya urang Badui al-Arab, urang Badui anu dongkap tumaros ka Rasul. Begitu ngese ti Rasul kahampangan di masjid Rasul, kahampangan di masjid kan. Maka dawuh Sayyidina Umar, doba sia di masjid salat ku aing di podaran. Sayyidina Umar gitu kan. Tapi dawuh Rasulullah ulah kitu eta jelema teh nyaho eta jelema bodoh banjur ku cai. Cobi naon pangna eta jalmi kahampangan di masjid. Masjid Rasul teh teu ngangge keramik, teu ngangge karpet, kesikan. Kesik
aya urang mengaji we di karpetan ieu kesik biasa nemoy gampang. Tapi kan eta Rasul anu netepan dina kesik jika kitu, para sahabat sagidina Abu Bakar netepanana dina kesik, sagidina Umar dina kesik, sagidina Bilal dina kesik. Tapi uningan ku akan eta surgana pangluhurna. Ai urang neangan masjid hayang anu karpet empuk, hayang anu make granit, tapi kaina can jelata salatna. Kenapa? Tandana akhir zaman teh yatabahawna fil masajid, palus-alus masjid. Nugi kaina paling terkenal kubah emas di Depok, belum ada yang menyaingi. Di Bandung bereng kaditu kamu ibu-ibu majelis taklim anu boga seragam can lunas. Ibu-ibu majelis taklim eta anu boga seragam can lunas, pas seragam teh meunang nganyuk teh. Kiri itu hayang ngomongkeun seragam bereng kana beus eta. 5 beus ka mana? Urang ka kubah emas. Tapi teh kaditu kan eta ibu-ibu demi Allah lain salat selfie balik deui we. Di masjid kubah emas. Tapung si masjid juga gitu akan ngupingkeun kamari. Nembak kena diresmikan Masjid At-Tahir. Pak Erick Thohir Menteri BUMN memang orang kaya kan. Biasa ngagaleuh klub sepak bola di Itali juga kumaha kekayaanana eta Pak Erick Thohir. Astagfirullah kan. Ngadamel masjid sae. Kira-kira Pak Erick Thohir ustad lain eta. Bisa ngimang henteu. Enak apa jelema gitu. Padahal jika bilain kita atau duitnya bikin ke ustad-ustad serta damal pesantren, damal masjid. Gimana itu sorangan lah yang ingin bari teu becus nu wanana. Tah tidinya kan dicowok setan bangga lamun nyieun masjid bari teu dieusian. Bari teu bisa ngamanfaatkeun. Cek abdi naon doraka na tah lamun neangan ustad anu bisa magahan pangienkeun madrasah ku manehna. Aya ustad anu teu gaduh masjid pangdamelkeun masjid demi Allah ila yaumil qiyamah eta masjid nu manehna. Urang mah dalam teu dikekeul ku urang asal batur lain. Ketika akan ngabantos ngalangkung akan ka Ciamis tiba-tiba aya lungsur akan teh. Ustad ieu teh kantun naonna? Oh kulah ieu kantun atapna. Geus ku abdi we. Maka teu ka poe kiamat eta masjid nu akan tah. Da masjid mah lain nu ajengan kan. Masjid lain nu ustad. Marukankeun ketika akan ada masjid pindah ka ditu moal nu akan teu ka yaumil kiamat ta masjid. Cirina da kudu kaharti wae ku urang rahayu mah. Bahwa masjid lain nu ajengan, ya lamun ajengan pamajikan opat sok diteun di masjid sawareh tara. Nah eta cirina masjid lain nu ajengan. Tara aya suka cek ajengan sok maneh di dieu tah. Di dieu teu. Masjid mah nu sadayana akan di mana wae ngadamal kade ulah hasamere akan ngawakafkeun tanah. Ustaz ya abdi wakaf tanah demi Allah lain ustad lain mere nitip teh nitip ka ustad panguruskeun pannuankeun mata cek abdi simbalik tah wakaf teh kumaha kitu pangrasa gaji tah ajengan abdi mah boksan kan hiji waktu abdi ngaresmikeun masjid. Orang kaya keluargana sepakat sadaya ngadamel masjid caket pesantren. Masjid nu ieu dipanggil abdi kang anu ngawakafkeun anak. Kade mana keluarga? Siap. Ieu pangsa sadayana tah keluarga. Iya. Gaji tah ajengan. Naon sababna? Nuan masjid anu capekna ajengan nu boga pahlana manehna. Da moal pindah ka ajengan eta. Lain urang mah samere we, lain bedul. Barodo bisa saya menghirup teh. Ketika orang wakaf, ketika orang sedekah, nu urang tah tapi ka yaumil kiamah kan. Mata sang abdi sing ikhlas upami akan ngiringan ka masjid, sing ikhlas upami ngiringan ka madrasah. Sarestu batur eta angal anu bakal dicana ka kuburan oge. Harta nu sejen makan can tangtos akan pesta pora. Oh, mentang-mentang orang kaya ulang tahun anak tuh segala rupa dijajadikeun ulang tahun segala rupa dijajadikeun ka dipakai ulang tahun kita mencantang duduk ka maslahat dukan teu
tapi ketika akan menuju calik di golodok terjol teh anu ngalangkung nini bari dongko nih ka dia soal dipasihan ku akan eta lu bakal kabawa lu bakal ulang tahun dikeprokan mah Allahu a'lam. Abdi kamari menuju ngarapatkeun kloter jemaah haji anu bade berangkat tahun ieu kan nembian kamari rapat sareng bupati ketemu kepala dinas sosial akan upami janten bupati marukan ngeunah kan deuk lebaran teh eta anu minta THR di masa pemuda segala rupanya ustad eta kamari sabar minta THR 80.000 nomor teh kepala dinas sosial ngadongeng ka abdi kieu Pak Kiai tah ieu kamari cek abdi tah anu maslahat jelas mata anu dibikin ka ustad tah ustad mah dibere sakitu ge pake ngaji cek abdi pake jadi imam sholat nu ieu mah wallahu alam duka pake mabok duka naon cek mata dinas keun tah siap pake sadayana kan jadi harta urang sanes kangge poya-poya harta urang sanes kangge mewah-mewahan dititipan harta teh supados urang tiasa ngabantos amal urang ku harta anu dititipkeun ku Allah nu mobil dititip ka sadayana. Di payun aya hadis anu ningakeun Kang Ajengan Nohan aya dua jalmi anu kaya anu hiji jalmi anu kaya teh sagala rupa harta teh kan teu pisan pencerek ka batur keur anak we kabeh maka ditaros ku Allah ya dikamanakeun eta harta maneh jawab becek eta jelema Gusti abdi teh melang hariwang kapun anak ditinggalkeun ku abdi teh sieun teu dahar ditinggalkeun ku abdi teh sieun teu boga imah kana eta jelema gede huruf jiga rezeki ti manehna da anu ngeureuskeun maaf tah lamun urang bisa mere ka budak dibere we saloba-lobana akan moal bisa tah mere ka budak jiga kitu barang mere ka budak teh sarizkina budak tah rezeki budak anu geus ditangtukeun ku Allah ngaliwatan ka urang lain ti urang teh ku Allah tah cek jelema anu ieu Gusti harta abdi teh ku abdi teu dikamamanakeun kula budak abdi sieun teu dahar budak abdi sieun teu boga imah gitulah kira-kira dawuhan Allah tingalikeun anak maneh tuh ayeuna geus malarat kabeh geus balangsa kabeh kan biasana lamun tama waris kan ngaranna ki warisan atuh jika cai dina daun talus nyorolok we anu hiji deui jalmi anu beunghar diangonon eta hartana Gusti abdi yakin ka Gusti pun anak mah dirizkian ku Gusti mungkin langkung ti abdi pun anak mah parantos dijamin hidupna ku Gusti maka rezeki abdi mah ku abdi dengokin pakena ka saya dawuhan Allah tingalikeun anak maneh geus baleunghar kabeh tuh tinggal jadi anu tadi teh ngarasa jago bisa ngarizkian anak balangsa kabeh budakna ka tapi jalmi anu yakin ka Allah akan sing yakin bahwa putra putu urang pasti parantos aya dina jaminan Allah rezekina mungkin leuwih ti urang mungkin sahanapan urang tapi sadayana parantos aya dina tanggungan Allah ulah ngarasa ti urang urang mah teu bisa nanaon maka abdi hoyong ningakeun bahwa alam dunya teh kan dawan sayyidina mah ad-dunya daru amalin bila thawabin alam dunya teh tempat digawe can meunang buruhan can aya buruhna abdi berulang-ulang saban talkin nyebatkeun ya anu ditua anu dileueut anu diange lain buruhan salat kade ulah sakali-kali kang nyebatkeun tuh sia ari deuk salat berjamaah mah babari rezeki teh nah marukankeun tadi anu boga pabrik rokok jalur salat berjamaah gitu tarakan ka masjid kita asup da teu meunang tara salat duha tara maca waqiah teu apa gitu tapi tinggal ku akan dunia wa astagfirullah nah nu dituang nu dileueut nu diange eta mah jatah hirup ti Allah dan jelema anu hirup mah kabeh aya jatahna lain ladang salat ai salat abdi sedekah abdi Pak Ustad dikamanakeun daguan isuk page tok maneh ninggalkeun alam dunya ditemongkeun ku Allah tah buruhan salat maneh tah buruhan sedekah maneh
maka didinya kan nikmat kubur anu pabalik jeung Firaun anu tadi. Begitu orang menuju daya kubur diuningakeun ku malaikat, tah ieu pi tempateun maneh duh nu katingali teh ke surga we tah. Surga. Abdi yakin kan urang kajenting ibadah bari kieu mudah-mudahan urang masih janten ahli surga sadayana kan. Abdi hoyong ngariung jiga kieu teh ya, ngariung urang kieu. Sanes ayeuna hungkul kan. Singke dugi ka yaumil kiamah urang baru we jiga kieu ngariung. Nu mawi abdi titip ka sadayana aya kalepatan, aya pacogregan, aya teu akur ulah sok digede-gede teuingkeun teu akur mah. Nah marukan ke lamun abdi sareng Kang Haji Ishak beda ka hoyong kudu pasehat itu. Abdi sareng Kang Haji Ishak, Kang Haji Umar lebet ka restoran. Sareng Kang Haji Ishak aja kan bade tuan naon abdi mah hoyong karedok we. Sareng Kang Haji Umar abdi mah hoyong sayur asem. Sareng pepes jaga abdi sia aing ge karedok ai sia moal karedok jiga aing. Kena kitu teh kan? Henteu. Bareng we sameja bareng. Ieu kana karedok, ieu kana pai sepeda. Kedah pasean teh kan? Ulah sok akur. Abdi di bumi paling sieun ku cengeng. Sieun lada. Pami di pasihan lada abdi kabur teh kan? Pasihan cengeng. Tapi pun anak maduana astagfirullah. Eta cengeng teh disiksik aurkeun deui tah. Kudu pasehan, ai sia mah cengeng segar rupa ai henteu gitu. Kedah kitu teh. Henteu anu seneng lada mangga seurah cengengna. Abdi mah sedang-sedang aja kirangan cengekna. Bisa moal orang hidup di tengah-tengah masyarakat juga gitu kan. Ulah makan pasehan. Keun kan senang bunga engke. Senang bunga engke. Mualami kan. Mualami. Enjing pagetos dikantunkeun di alam dunia teh. Abdi berulang-ulang. Ulah mung riweuh, ulah mung capek. Da alam dunia mah tempat riweuh jeung capek. Maka abdi moy handai ka akad mending riweuh ayeuna mending engke mending capek ayeuna mending capek engke bayangkeun lamun urang susah ayeuna masih digantian ku Allah ku bunga kan tapi lamun akan susah engke di akhirat sok deuk ka mana neangan ka bunga maka anu diprioritaskeun ku Allah di pasihan ka bunga di akhirat teh anu daek susah ayeuna ngamarukan ke udang subuh itu susah gitu udang salat subuh kan aya aturan orang ke resep ulin ngadengnya adan teh aduh aing asa nyarekan itu tarik ting sampai kerteh kager kagok aing lalayu sinetron jeung budakna teh da budak di pasantrenkeun mah netepan heula heuh nyaho ge aing jeung sia mah aing leuwih teu ka alam dunya gitu kan eta teh keur kaasupan setan. Abdi nyuhunkeun ka sadayana urang sing lega mana kan urang sing tiasa narima kana perbedaan eta anu paling nikmat lamun akan kekeh sagala rupa kumaha aing capek da jelema moal akur kabeh jelema moal bisa kumaha aing moal sok ulah kabatur ka putra we akan bisa putra jajarkeun kudu sarua kabeh ieu kieu malihan Allahumma sholli nembe emot ka gua Pak Gubernur nyanakan Pak Gubernur Pak Ridwan Kamil putrana kengeng musibat di Swiss. Kenapa di Swiss? Margi anjeunna nuju neraskeun kuliah S2 sangemna marurang kalih berenang ngiring renang nyanakan hanyut cenah parantos 12 jam teu acan kapenang tapi di Swiss leuheun teh aya anak urang cikeus pan di Golodog kira-kira lamun titeuleum di Golodog asup koran moal di Swiss masuk koran mata lamun deuk cilaka ulah leutik-leutik teuing gedean kunaon eta ingkeud-ingkeudan aing tijiklek dina Golodog kira-kira kana koran moal karena medsos semua coba lamun deuk potong suku naik karena tangkal listrik tah ngajeleng ti luhur kunaon sia meubeut aing tina listrik geus teh kasup medsos jadi neangan anu sensasi lah anu aneh-anehnya doakeun
eta putra Pak Gubernur mudah-mudahan tapi tos 12 jam tajan kepada Allah alam kan, mudah-mudahan masih aya dina Allah subhanahu wa ta'ala. Dibarakati al-Fatihah.